Saban malam Jumat, ahli kubur mulika imah. Arek menta doa, ku maca Quran najan sakalimah. Lamun teu dikiriman, balik bari cerik cimata. Balik ke alam kubur, nangkep tu urang tatangisan. Duh teng teingan kan turunan anak incu maneh nante wirang ngadalah harta warisan lamun kuring bisa balik deui ka alam dunya arek dicokot deui harta anu masih aya. Salli wa sallim da iman ala Ahmada. Salli wa sallim da iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada.